Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd. Puji syukur orang sami-sami panjatkeun ka hadirat Allah Anu Maha Ghafur. Sholawat sinaran salam mugia dilimpahkeun ka junjungan urang sadayana Nabi akhir zaman Nabi Yuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para kulawargana, para sahabatna, para tabi'in, tabi'in dugikeun ka urang sadayana anu janten umat mantena dugikeun ka yaumul kiamah. Garapan urang salajengna tos dinten bab Kitabu Ahkamin Nikahi wa ma yata'allaqu bihi, bab nikah. Dengan hadir sadayana tos nikah sing janten ilmu supados langkung magahan deui anu teu acan meunang sing jadi okupasi gitu. Karena nikah teh babari padahal gampang, babari padahal hese padahal babari sanes. Nah, ke orang di dia dan dibahas insyaallah. Tabarukal urang alogat elapan. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabu Ahkamin Nikahi. Kitabu Ahkamin Nikahi ari kitab ngatelakeun pirang-pirang hukum nikah. Wa ma jeung perkara akan pejin hukum ya ta'allaqu an ta'alluq anu aya pakuat pakait bihi jeung bab nikah. Wa fi ba'din nusahi jeung eta tetep dina sabagian nas tuladan. Wa ma yattasilu bihi kalawan make lapad wa ma yattasilu bihi. Wa ma jeung perkara yattasilu anu nepikeun bihi kalawan eta mah. Minal ahkami tina pirang-pirang hukum wal qadaya jeung pirang-pirang aturan. Wa hadhil kalimatu jeung ari ieu kalimat qadaya eta saqitatun gugur min ba'din nusakhil matni tina sapalina nas tuladan. Wan nikahu jeung ari nikah yutlaku diucapkeun logotan ceuk logat ala dhammi natepan kana domun domi teh kumpul wal waqi jeung ngalap suka wal aqdi jeung akad. Wa yutlaku jeung diucapkeun eta nikah sar'an ceuk sara ala aqdin netepan kana hiji akad mustamilin anu ngawengkuh alal arkani kana pirang-pirang rukun wasyuruti jeung pirang-pirang syarat. Wan nikahu jeung ari nikah eta mustahabun disunatkeun liman pikeun jalma yahtaju anu butuh ieu siman ilaihi kana eta nikah. Bitauqani nafsihi kalawan kasengsrem nafsuna syahwatna lil wati pikeun awati pikeun ngajimat. Wa yajidu jeung manggihan kapanggih aya naon uhbatahu waragadna. Uhbah teh mu'nin nikah, bekal nikah. Kamahrin seperti mahar wa nafaqatin jeung nafaqah.
Pain fakida maka lamun sepi dina harti eueuh naon al uhbata. Pain fakida maka lamun sepi al uhbata eta bekal waragat lam yustahabbu maka henteu sunat lahu pikeun siman naon an nikahu nikah. Wa yajuju jeung wenang lil hurri pikeun lalaki anu merdeka naon ayya jemaah yen ngumpulkeun ieu si al hurri baina arba'i harohiro di antara 4 pirang-pirang awewe anu merdeka pakot hungkul illa kecuali anta ta'ayyana kana yen nangtukeun saha al-wahidatu hiji awewe fi haqqihi dina hakna ieu si lalaki anu merdeka kanikahi safihin seperti nikahna jalma anu safih anu idiot wanawihi jeung saumpamana eta lalaki anu safih mimma tina perkara ya tawaqqafu anu tawakuf alal hajati kana pangabutuhna. Wa yajuju jeung menang lil abdi pikeun hiji abid walau mudabbaron sanajan abidna mudabbar aw muba'adon atanapi abid muba'ad aw mukataban atanapi abid mukatab aw mu'allaqon atanapi abid mu'allaq. Mu'allaqon teh anu digantung naon itquhu merdeka na eta si abid bisipatin kana hiji sifat ayya jemaah kana yang ngumpulkeun ieu si abid bainasna ini diantara 2 pamajikan ayat tegesna jawajataini fakot 2 pamajikan ngumpul wala yankihu jeung teu meunang ngawin saha al-hurru lalaki anu merdeka amatan ka amat. Amat teh hamba sahaya awewe li ghairihi lian tisi al-hurri illa kecuali bisyarto ini kalawan 2 syarat adami sodakil hurrati kahiji suwungna atanapi eueuhna mas kawin pikeun awewe anu merdeka au faqdil hurrati atanapi teu ayana awewe anu merdeka au adami ridhoha atanapi eueuhna nurido si eta awewe bihi kasih eta al-hurri ka eta lalaki merdeka wa khaufil anati jeung sieun terjerumus kana zina ay azina tegasna sieun zina muddata faqdil hurrati muddata dina waktu faqdil hurrati suwungna awewe an merdeka atau teu ayana awewe an merdeka wa taraka jeung geus tinggalkeun saha al-musannif sarto ini karena 2 syarat akhoro ini anu sejena 2 syarat anu sejena ahaduma salah sahijina tina eta sartoin alla yakuna yen teu aya tah tahu sahandapeun eta lalaki anu merdeka saha hurratun awewe anu merdeka muslimatun anu muslim au kitabiyatun atanapi ahli kitab tasluhu anu pantes lil istimta'i pikeun dialap suka wasani jeung ari anu kaduana islamul amati
kudu Islam ieu si amat allati yankihuha anu ngawin ka ieu si amat saha al-huru lalaki anu merdeka fala yahillu maka henteu halal li muslimin pikeun jalma anu Islam saha amatun kitabiyatun amat anu ahli kitab. Sesuai kitab itu amat kitabah, kitabah katab. Wa idana kahajeng di mana-mana ngawin saha al-huru lalaki anu merdeka. Amatan ka hiji amat bisyurutil mazkurati kalawan pirang-pirang syarat anu geus ditutur. Aisaro tuluy diberi kajembaran seeta huru seeta al-huru wa nakaha jeung ngawin ieu si al-huru furratan kahiji awewe anu merdeka lam yan pasif maka henteu pasah naon nikahul ammati ngawina ieu si amat kitu heula. Oke, wengi Senin ayun kita ngebahas kriteria istri anu kedah dinikah teh naon wae. Kitabu ahkamin nikahi ieu kitab mertelakeun pirang-pirang hukumna nikah. Ternyata lain nabahas ngeunaan hukumna hungkul tapi sekaligus wa ma yata'allaqu bihi perkara anu aya patula patali jeung urusan pernikahan. Nikah itu fitrah manusia. Jadi upami berbicara tiraha ayana pernikahan di zaman Nabi Adam kene saudara. Cuman syariat pernikahan ieu tos aya ketentuanana ketika Nabi masih di Mekah kemudian disempurnakan secara kaidah hukum nalika Kangjeng Nabi parantos hijrah ka Madinah. Ieu upami ditinjau dina sisi hukum. Urang ditalusur heula kabeh ditu paningkan. Ternyata memang hukum nikah teh tos disyariatkeun ku Allah pikeun manusia. Di waktu Nabi Adam diciptakeun baheula. Nalika Allah meningatkeun ka para malaikat wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Nalika Allah Rabbul Alamin wa idz qala rabbuka nalikana pangeran arajeun kabeh nyarita ngadauh lil malaikati ka para malaikat kumaha Gusti inni ja'ilun fil ardi khalifah. Cek Gusti sanyanyana kaula teh rek nyiptakeun seorang khalifah. Khalifah sering dimaknaan pamimpin. Jadi Allah baris ciptakeun selain malaikat sareng iblis anu tos harita aya. Ya. Diciptakeun nyatana manusia buktina Nabi Adam. Imam Ibnu Katsir nafsiran ieu ayat lumayan panjang. Dari jeung sok rada hayang serieusan selestan. Lamun urang maca
kitab atanapi maca bahasa dengan bahasa asing itu bakal karasa genahna lamun urang memahami rasa bahasa. Cek bahasa sastrana disebut dauk. Dauk itu rasa bahasa. Artinya urang memahami rasa bahasa Arab gitu. Eta teh sok aya we naon teh kalimat-kalimat guyonan gitu kata ya. Tah nalika Allah rek nyiptakeun Nabi Adam teh malaikat protes. Qalu cek malaikat sadarea ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikun dima. Nah cenah Gusti rek nyiptakeun makhluk di muka bumi anu gawena tukang silih kocorkeun getih papada sasama bari jeung gawena ukur ngaruksak gitu kan. Seueur teh malaikat nu protes ya ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikun dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Tercekap cenah Gusti abdi anu salawasna muji ka Gusti anu salawasna abdi naon mensucikan ka Gusti wa nuqaddisu lak. Saur Gusti Allah qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Saur Gusti Allah cek bahasa urangna geus tong loba protes komberenjeun demo sagala cicing we inni a'lamu ma la ta'lamun kaula leuwih nyaho batan anjeun. Tos diciptakeun Nabi Adam alaihissalam sebagai makhluk anu didamel ku Allah tina taneuh ya. Terus satos itu para malaikat diparentahkeun ku Allah diwarang sujud dina hati lain nyembah tapi sujud di dia dina hati ngahormat. Pasajadu maka sujud kabeh malaikat illa iblisa kecuali iblis. Naon sababna? Aba wastakbar. Sabab iblis gumedeh. Sabab iblis ngarasa leuwih mulya tibatan Adam. Jadi lamun ayeuna aya jelema turunan Nabi Adam tapi mibanda sifat leuwih tibatun mana? Mana asal? Mibanda sifat leuwih tibatur, mibanda sifat gumende, taeta teh meureunnan anak incuna iblis. Tadi disebut anak incuan iblis oge meureunnan manusia anu kasurupan ku iblis, kira-kira gitu. Tah diciptakeun Adam ku Allah Rabbul Alamin. Upami ku urang di titenan telepat lamun Allah ngadugikeun dina ayat nu sanes ku kalimat walaqad karamna bani Adam. Saestuna teman-teman geus ngamuliakeun Allah ka anak incu Adam, tegasna urang. Lamun ayeuna anak incu Adam dimuliakeun ku Allah atuh komo Nabi Adam. Salaresna kunaon Allah marentahkeun para malaikat titah sujud dina harti ngahormat. Ternyata dina sisi kemuliaan, dina sisi kelebihan Nabi Adam ngagaduhan kelebihan tibatan malaikat sekalipun. Pertarosan naon sababna Nabi Adam diberikan kelebihan apa? Allah merek pelajaran ke Nabi Adam.
wa 'allama adamal asma'a kullaha thumma aradahum 'alal malaika. Jadi ari malaikat mah diciptakeun ku Allah tina nur, tugasna sam'an wa ta'atan. Tugas malaikat mah ngadangu sugriyani nu diparentahkeun ku Allah wa ta'atan jeung turut kana parentah ti Gusti Allah sakit. Tapi manusia ku Allah diciptakeun serba paripurna. Jadi potensi alusna leuwih alus batan malaikat, potensi gorengna leuwih goreng batan iblis. Aya gitu. Sobarna leuwih sobar batan malaikat. Gitu kan? Kama aripatanana manusia bisa leuwih ma'rifat batan malaikat, tapi gelona manusia bisa leuwih gelo batan iblis. Kira-kira seperti itu. Itulah manusia. Tah maka nalika Nabi Adam diciptakan ku Allah Rabbul Alamin, malaikat dipiwarang diajar. Kenapa malaikat kita diajar ku Allah ke Nabi Adam? Sabab Nabi Adam dipasihan ilmu ku Allah, dipasihan uningan. Wa 'allama Adamal asma'a. Makna asma itu bukan hanya sebatas ngaran-ngaran tak ieu gelas, ieu sendok, ieu garpu sanes. Kan orang selalu menafsirkan seperti itu. Asma itu adalah asma tentang nilai-nilai ketuhanan. Maka lamun berbicara tentang Allah memberikan asma, memberikan pelajaran ke Nabi Adam tentang asma, gitu kan? Maka di situ Nabi Adam diberikan pelajaran tentang nilai-nilai kemakrifatan ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Nabi Adam itu terang uningan karena setiap detail nasib anak incu Adam, karena tos dipasihan ku Allah Subhanahu wa Ta'ala inti daripada ma'rifatullah. Terus Nabi Adam di mana disimpan ku Allah? Nabi Adam diciptakan ku Allah, terus kemudian disimpan ku Allah di surga Allah. Masih ayo we pertarusan ke cenah surga Nabi Adam baheula, cenah teh surga nu bakal ku urang disoran, aya pertarusan gitu. Surga digambarkeun hiji tempat anu sagala geunah kan gitu. Sagala nyaman, sagala aya, termasuk Nabi Adam alaihissalam. Kemudian gambaran awal mula we. Nabi Adam teh ditempatkeun di surga nu sagala aya, nu sagala nyampak, cek budak kiwari, dahar kariam pake karirab di surga teh. Tapi ternyata sanajan Nabi Adam disimpan di tempat nu sagala aya, hatena guligah. Kunaon guligah Nabi Adam? Sabab aya kahayang anu Nabi Adam teu bisa ngungkapkeun aya naon teh kahayang. Bingung Nabi Adam ge hayang naon, ari Gusti Allah mah tong beca, tong diuningan, dan maha uningan. Nabi Adam guligah di surga, aya kahayang nu teu bisa dikedalkeun. Lajeng Allah karena maha uningan karena jero-jerona kahayang Nabi Adam, lajeng Allah ningalikeun impenan dina nalika Nabi Adam terpulih. Itu Ibnu Katsir ngagambarkeun sapotos kitu. Nembongkeun dina impenanana hiji awewe, hiji makhluk anu jiga Nabi Adam ngan beda. Gitu. Begitu udang langsung yang ngagorobok. Cenah Gusti, tayeu cenah kita hayang kieu, cenah kitu cek Nabi Adam. Maka gancan carita dicoplokkeun tah iga Nabi Adam belah katuhu tulangna kitu nya, diciptakeun jantan ibu Hawa. Jadi lamun ayeuna salah satu pengkultusan orang
Nasrani ka Nabi Isa karena dianggap sebagai Ruhul Kudus. Disebut Ruhul Kudus karena aya indung teu aya bapa. Nah, sehingga mereka beranggapan bahwa ketika ibuna aya bapana eueuh berarti bapana teh pangeran, bapana teh Tuhan, kan gitu disebut ke anak bapa. Padahal lamun rek pakitu-kitu Nabi Adam komo eueuh indung eueuh bapa. Kan gitu. Tapi da Allah mah kawasa. Ayeuna Nabi Adam dicoplokeun igana belah katuhu dijieun Ibu Hawa, berarti Ibu Hawa aya bapa eueuh indung, kan gitu logikana. Lamun rek dilogikakeun, tapi sadayana kan disangakeun ka Allah Rabbul Alamin. Gancang carita diciptakeun Ibu Hawa langsung disimpan di sawarga. Ningali aya awewe anu rada beda bentuk ti Nabi Adam, rada aneh. Nah, ieu beda. Buk leuwih panjang tibatan kuring, papantos kitu ieu mah nya, teuing nya teuing kitu. Nyabak dada cenah leuwih marata kitu mah cenah nyendol cenah gitu. Gitu we, gitu dipapantos ieu dipapantos. Rek digabruk ku Nabi Adam teh cek Gusti Allah keheula. Tong main gabruk wae. Naon halalkeun. Halalkeun. Jadi lamun ayeuna Nabi Adam nepikeun ka teu genah cici guligah ternyata aya kahayang teh awewe. Berarti memang geus sunnatullah lalaki mah karasa teh ka awewe. Sabalikna awewe ge resep ka lalaki. Jadi lamun aya lalaki resep ka lalaki tah ieu panyakit. Atanapi awewe resep ka awewe. Teu kabayang lamun lalaki resep ka lalaki heung kawin rek naon gitu, rek ngadu pedang. Masih keneh ta ayeuna awewe jeung awewe teu kabayang deui kumaha lamun teh mah model kitu nya. Da punten di daerah industri rata-rata teu aneh lamun ayeuna kahirupan masyarakat terus model kitu. Ya, lalaki jeung lalaki, tapi da jarang di lalaki jeung lalaki mah rata-rata awewe jeung awewe. Karena rata-rata daerah industri pabrik seseueurna pada mana awewe jeung awewe. Jadi cicirena mah lamun awewena bener jiga awewe, lalakina semurana gagah gini sepuh mate pondok gitu. Eta teh sabaraha carita gitu di rencana fungsina gerebeg naon teh nu bobogohan awewe jeung awewe aya digerebeg teh pajarkeun teh cenah mending kana urang we cenah da moal reuneuh cenah kitu. Da kitu namanya da reuneuh kumaha gitu. Tapi kan secara hukum tetap haram. Lalaki resep ka lalaki, awewe resep ka lalaki itu teh geus luar tina fitrah manusia. Karena Nabi Adam baheula ge geuningan nu dipikahayang teh lain dahareun. Lain itu lainnya di surga, tetapi ternyata sosok perempuan nu dipikahayang ku Nabi Adam alaihissalam. Gusti kedah kumaha atuh supaya abdi bisa nyambak ieu cenah. Cek Gusti Allah kawin heula. Maka ditikahlah Nabi Adam nikah ka Ibu Hawa, langsung diwalian ku Gusti Allah. Kan kira-kira seperti itu. Nah geuningan apan baheula macan aya KUA. Amil nih rek ngawinkeunana. Gusti langsung ditikahkeun ku cara Gusti Allah nyalin. Ngan tetep ternyata Ibnu Katsir ngagambarkeun maharna aya. Maharna aya. Ya naon cenah maharna Ibu Hawa nalika ditikah ku naon ku Nabi Adam. Tinggal kieu we Ibu Hawa teh seorang perempuan anu mulia. Sepakatnya tak kira-kira perempuan anu mulia model Ibu Hawa ditikah ku Nabi Adam bari jeung tepatna ge di surga teh. Ya. Lain di daerah naon Cinangsi, lain di daerah Cibogo gitu tapi di surga. Kira-kira mahar nu pantes nalika Nabi Adam nikah sareng Ibu Hawa naon? Kan gitu.
aya pertarosan Ibnu Katsir teh nah emas nah aku intan berlian atau nanti naon gitu. Ternyata gambaran Ibnu Katsir bahwa emas itu tihang-tihang nu aya di sawarga digambarkan emas unggul gitu. Asal piraku Nabi Adam ayeuna nikah ka Ibu Hawa make maharna mas kawin sarua we jeung kieu urang ayeuna naon ngawin hiji awewe tuluy urang teh tarima abdi nikah kapulan bin pulan kalawan mas kawin tihang jeungjing 2 kibik kan teh beda kitu. Kapan tihang di sawarga teh surga anak masuk pun sugan intan jeung berlian. Intan jeung berlian teh koralna lah di surga mengulakeun kadinya nya naon atuh cenah maharna Nabi Adam nalika nikah sareng ka Ibu Hawa. Ternyata sakup para ulama bahwa maharna teh nyatana sholawat ka Kangjeng Nabi, tapi aya deui riwayat nyatana lafaz la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Terlepas mana wae tapi anu masyhur adalah sholawat. Kunaon sababna Kangjeng Nabi Adam ayeuna nasihatna maharna kumaha sholawat? Karena Nabi Adam ningali dina aras kahiji riwayatna. Nu kadua Nabi Adam ningali dina pantor surga aya tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Sehingga Gusti Allah bahkan malak Jibril alaihissalam naros ka Nabi Adam kunaon cenah anjeun mahar nikah ka Ibu Hawa make sholawat ka Kangjeng Nabi maca sholawat ka ngaran Muhammad. Saur Nabi Adam ro'aitu ismuhu ba'da ismika. Jadi saur Kangjeng Nabi Adam pangna kaula macakeun sholawat kanu ngaran Muhammad sabab kaula ningali ngaran eta Muhammad teh ba'da ismika tercantum sabada ismu anjeun wahai Allah gitu. Jadi ra'aitu ismuhu kaula ningali eta asma Muhammad ngaran Muhammad teh ba'da ismika sabada asmana Gusti Allah. Maka Nabi Adam kudu kacendekan moal aya makhluk anu ngaranna disandingkeun sareng Allah lamun eta makhluk teu mulia. Maka naros Nabi Adam teh Gusti saha cenah Muhammad teh diwalar ku Gusti Allah. Muhammad itu adalah incu anjeun. Itu kan dialogna Ibnu Katsir seperti itu. Jadi Muhammad teh incu anjeun dina hati moal aya anjeun Adam lamun eueuh incu anjeun. Nah hati balik arek ke moal aya incu lamun kuring pan kitu. Nah ternyata disitulah jadi dalil aya istilah Nur Muhammad di kalangan ahli tasawuf, di kalangan ahli thariqah aya nu disebut Nur Muhammad itu. Jadi Nur Muhammad itulah salerosna Allah nyiptakeun sadayana tina Nur Muhammad. Allah nyiptakeun Lauh Mahfuz, Allah nyiptakeun aras, Allah nyiptakeun surga jeung neraka, Allah nyiptakeun bumi katut eusina tina Nur Muhammad. Anu Nur Muhammad nalika lungsur nalika Allah nyiptakeun ieu alam dunia katut eusina jadi opat anasir, opat unsur lah ya. Aya opat saripati anu jadi bahan Allah nyiptakeun alam dunia nyatana hawaun angin, turobun taneuh, maun cai, narun seuneu. Jadi opat saripati ieu eta sumberna tina Nur Muhammad. Lamun dipikir mah moal ka hati kupikir da lain pikiran dan ieu mah tinggal ku keyakinan gitu. Jadi syariat pernikahan ieu itu ketika Nabi Adam nikah sareng Ibu Hawa.
tos aya ngan kabeh dienakeun seiring dengan peradaban, seiring dengan tingkah laku manusia gitu kan ya. Terus ayeuna syahwat manusia berbeda-beda, nafsu manusia berbeda-beda, maka setiap zaman, setiap peradaban aya perbedaan cara memperlakukan kepada perempuan. Gitu. Kunaon disebut beda? Karena mereka menganggap bahwa perempuan itu makhluk lemah. Tong aneh ketika di zaman prasejarah bagaimana perempuan dieksploitasi, terus kemudian lebet ke masa peradaban Islam setelah masuk karena sejarah peradaban manusia, aya negara Babilonia, terus ayana lebet karena peradaban Yunani, terus lebet karena di saat Kangjeng Nabi diutus di Jazirah Arab aya dua kekuatan kulon jeung wetan. Kekuatan kulon diluluguan ku kerajaan Romawi, kekuatan wetan diluluguan ku kerajaan Persia. Bayangkeun jago kulon Romawi jeung jago kulon Persia, di tengah-tengah aya hiji suku anu sadayana kabilah, sadayana suku masing-masing tos kakuasai ku ieu dua jago. Tapi ternyata suku anu di Arab, di Jazirah Arab tidak dikuasai oleh satu apapun. Teu kakuasai artinya teu dijajah, bawa ku Persia, bawa ku Romawi. Itulah suku Bani Quraisy. Kan? Jadi suku yang terpandang salah satu suku Quraisy. Tidinya Kangjeng Nabi Muhammad lahir sebagai keturunan Bani Quraisy, keturunan Tipihir, terus kadena ka Hashim, maka keturunan Hashim disebutna Bani Hashim. Tidinya Kangjeng Nabi keturunanna terus lahir ke alam dunia ti rahimna Aminah sareng carogena Abdullah. Terus dina yuswa 40 tahun diangkat janten Nabi jeung Rasul, sok sanaos tanda-tanda kanabian tos katalis. Pantari teh bujeng-bujeng tos kubrag ke alam dunia dabeh ditunage Kangjeng Nabi mah justru jadi cikal bakal Allah nyiptakeun sagala ruina. Gitunya. Bahkan Allah meninggalkan ka Nabi Adam alaihissalam, laula Muhammadun ma khalaqtuka ya Adam. Laula Muhammadun, lamun teh mah kaula teu nyiptakeun Muhammad, ma khalaqtuka ya Adam. Kaula mau nyiptakeun aja wahai Adam. Itu kan itu satu di antara sekian banyak dalil ngeunaan ayana Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Komo bae dikaitkeun sareng ajalina, dikaitkeun sareng ahadiahna Gusti Allah. Gitu kan sareng arwah, sareng ruh, sareng wah panjang deui lah tadinya babaranna terus maka moal ka kontal ku sakali dua kali pertemuan. Tah saatos Kangjeng Nabi digubrakeun, diutus sebagai Nabi akhir zaman, mulailah syariat-syariat dibenahi. Diangkatna Kangjeng Nabi Muhammad sebagai Nabi sareng Rasul itu di kota Makkah. Awal-awal itu masih kene menyembunyikan. Awal-awal kenabian Kangjeng Nabi Muhammad itu masih sembunyi-sembunyi. Sampai kemudian lungsur surat Al-Mudaththir. Allah ngageuing ka Kangjeng Nabi Muhammad supados menyampaikan risalah ajaran itu dengan terbuka. Ya. Walaupun rasikona sanes meusang, sanes lumayan, ternyata ajaran Kangjeng Nabi Muhammad anu didugikeun ka orang-orang Quraisy waktu sarita dianggap jantan ancaman pikeun para pembesar Quraisy. Tantanganna lain meusang, lain lumayan.
ya, bahkan anu nentang teh lain sasaha tapi dulur dan ku anjeun model Abu Lahab, Abu Jahal sareng sanesna. Betapapun kemudian Allah sakedik narik kumaha Allah we ari geus berbicara hidayah ya, tos puguh ari Abu Bakar Siddiq mah di awal tos mengikrarkan diri menjadi abdina Allah jantan umatna Kangjeng Nabi Muhammad. Kadienakeun pan Hamzah bin Abdul Muthalib jantan naon jantan paman Kangjeng Nabi anu ngabelaan kana dakwah Kangjeng Nabi. Teras kadieuna sakedik Umar bin Khattab, terus Khalid bin Walid anu dina mangsa perang Badar itu ternyata Kangjeng Nabi kawon itu perang Badar kenging. Teras dina perang Uhud Kangjeng Nabi kawon. Karena kenapa Kangjeng Nabi kalah waktu perang Uhud? Karena memang satu riwayat aya sahabat Kangjeng Nabi anu diparentahkeun piwarang jadi pemanah tapi kabengbat ku ayana harta gonimah, harta rampasan gitu kanya. Sedangkan cek Nabi tong ditinggalkeun pos ieu. Nah di samping eta karena pasukan musuh dina waktu perang Ahad dipimpin ke seorang panglima perang anu jenius, itulah Khalid bin Walid. Jadi perang Uhud itu karena memang ada orang jenius namanya Khalid bin Walid anu kemudian setelah itu Allah masih hidayah ke Khalid bin Walid, maka Khalid bin Walid menjadi pengikut jadi umat Kangjeng Nabi Muhammad SAW dan jadi panglima perang yang diandalkan oleh Kangjeng Nabi. Kan? Jadi cukup panjang perjalanan itu. Nah, kemudian syariat pernikahan diterapkan ku Kangjeng Nabi melalui ajaran Islam itu setelah melalui perjalanan panjang. Tingali upami ku urang ditelaah ayat demi ayat Al-Qur'an. Itu tidak lepas dari hukum anu muncul itu disesuaikan dengan karakteristik manusia, karakteristik masyarakat. Contoh gitu. Sholat itu kan wajib. Ketika Nabi masih di Mekah, syariat sholat terus diperintahkan. Karena Nabi usia 50 hiji tahun itu Kangjeng Nabi Mi'raj. Berarti 10 tahun pertama syariat sholat tak acan aya. Saat Kangjeng Nabi Mi'raj kan ngawitan aya perintah sholat. Sementawis usia 51, 52 Kangjeng Nabi masih di Mekah. Usia 53 tahun sampai Kangjeng Nabi hijrah ke Madinah. Berarti perintah syariat sholat itu terus dijalankan ketika di Mekah. Nah, sedangkan kebiasaan orang-orang jahiliyah termasuk anu tos baiat ke Kangjeng Nabi masih kene sok ngalakukeun kebiasaan orang jahiliyah waktu salita. Namun kebiasaan orang jahiliyah minum sok ini. Ya. Maka ketika Allah melarang minuman keras itu langsung dilarang. Tapi Allah memakai bahasa anu sangat halus. Yas'alunaka 'anil khamri. Ketika umatmu Muhammad bertanya tentang khamr, qul fihima ismun. Kan gitu ya? Katakanlah Muhammad bahwa dalam khamr itu ada dosa. Tapi di samping ayat dosana ayat manfaatnya. Itu langsung dilarang itu khamr. Nah, baru nu kadua ayat pelarangan secara tegas tapi dalam kondisi tertentu.
wala taqrabus sholata wa antum sukara. Ulah ngadeketan, ulah mikawe sholat lamun keur mabokan gitu. Berarti di luar keur sholat, khabar masih aya nu make sahabatna. Gitu kan? Seperti itulah sholat apa? Larangan-larangan Allah seperti itu. Barulah ketika pageuh akidahna umat Islam, pageuh akidahna para sahabat, langsung ditandaskeun ku Allah. Aya kalimat innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amalis fastanibuhu. Jawab. Kenapa? Karena rijsun itu leuwih menjijikan tibatan najis kan kalimat rijsun itu. Nah itu caranya. Maka ketika Allah menyampaikan syariat pernikahan pun, itu kenapa ada ayat fankihu ma tobalakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba'. Makanya di dia pameningali kana kembali kana kita wan nikahu mustahabun liman yahtaju ilaihi lewat heula wa yajuju lil huri ayyajma'a baina arba'i harair. Jadi meunang cenah pikeun lalaki anu merdeka. Oke, kenapa ayat al-huri? Kenapa ayat laki-laki merdeka? Karena abidnya bukan hak untuk menikah kan itu. Nah, ia mah khusus ke lalaki merdeka. Ayat jemaah baina arba'i harair, boleh mengumpulkan perempuan merdeka 4 bulan. Pakot unggul. Gitunya. Illa anta ta'ayyana wahidatu fi haqqihi kanikahi sabiin wa nawihi. Jadi kata tuanana dina fikih heula bahwa lalaki anu merdeka meunang boga pamajikan nepikeun ka 4. Tah, di mana dasarna? Dasarna ayat pankihu ma qabalakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba'. Pankihu prak gratikah ku anjeun minan nisa ti golongan awewe ma qabalakum minan nisa ti awewe anu dipikahayan ku anjeun masna 2 meunang wa thulasa 3 wa ruba' 4 oge teh kan gitu. Nah itulah dasar yang membolehkan laki-laki mempunyai istri lebih dari 1, tapi ulah leuwih ti 4 syariat heula. Walaupun di luar itu aya anu gaduh 5, gaduh 6 kan gitu. Ku ayeuna ge. Tapi heula eta mah tau ka ieu. Tamburoning 5 genep kan urang mah hiji ge can katekan. Kunaon ayeuna ongko Islam itu melindungi perempuan, tetapi masih kene aya ayat yang seakan-akan perempuan itu dianggap dilecehkan lah gitu ya. Seperti itu kira-kira. Maka aspek sejarah yang menjawab. Nalika Islam teu acan risalahna teu acan dugi, risalahna teu acan sumebar kitu nya. Bahkan sateu acan Kangjeng Nabi diutus di jazirah Arab, kebiasaan khusus orang Arab jahiliyah. Atau berbicara negara yang lain, atau berbicara ke zaman Babilonia, kajaman Yunani kuno sareng sajabina ya. Maka di zaman jahiliyah ge sebetulnya kebiasaan atau budaya orang jahiliyah itu adalah tidak menghargai sosok perempuan. Jadi awewe teh jadi objek. Awin hiji awewe selirna loba gitu. Kan? Itu kebiasaan budaya orang Arab waktu salita. Jadi aya lalaki pamajikanna aya 10, aya 20. Jadi lamun aya lalaki boga pamajikan leuwih ti 10 teh da. Kenapa? Karena itu sudah menjadi kebiasaan budaya. Nah, bahkan yang lebih tidak manusiawi lah. Ternyata tradisi orang Arab jahiliyah waktu salita tidak menghargai sosok perempuan
dugikeun kalamun boga budak awewe keturunan budak awewe disebut lagi aib pikeun keluarga. Jadi bukan kebanggaan. Jadi tradisi orang Arab waktu itu adalah ketika dia punya keturunan anak laki-laki, dan dia akan dihormati ketika pertama lamun anak laki-laki itu bisa perang, nu kaduana bisa sayang. Jadi orang itu akan semakin terangkat derajatnya ketika dia punya keahlian perang, nu kadua dia sebagai seorang penyair. Wah, ngus eta mah kasta tertinggi lah. Ya. Karena dianggapnya penyair itu adalah orang yang pasti cerdas, pintar, terus kabeungharan dipertimbangkan. Sehingga perempuan itu tereksploitasi. Perempuan itu termarginalkan. Ya. Jadi aya sababaraha riwayat anu ketika punya anak perempuan dikubur hirup-hirup itu sanes tapi fakta. Karena dianggap bahwa ketika punya anak perempuan itu adalah aib. Bahkan walaupun itu riwayatnya masih tidak dikategorikan sahih, itu Umar bin Khattab kan kantos kedua putri sauna dikurangkeun di ruang kerepes, tapi ternyata riwayatnya itu dhaif. Itu. Nah, ketika Kangjeng Nabi diutus ku Allah jantan Nabi sareng Rasul, mulai syariat Islam diperjalankan. Salah satu syariat Islam itu adalah bagaimana Islam mengangkat derajat seorang perempuan. Bagaimana cara Allah mengangkat derajat seorang perempuan? Pertama, perempuan itu dianggap sebagai sosok yang mulia. Itu satu. Terus kemudian Nabi menyampaikan ke para sahabatnya ngalangkungan dawuhan Kangjeng Nabi, al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu ada di bawah telapak kaki ibu. Dan disebut telapak kaki bapak. Hartina naon? Syariat ajaran Islam dicanaku Kangjeng Nabi tos ngangkat derajat seorang perempuan, sehingga perempuan sudah tidak dilecehkan lagi. Namun saatnya surga anak teh di ibu. Gitu. Mantap. Orang sebenarnya kudu mampangunkeun boga keneh kolot, boga indung terutama gitu ya. Sabab geus eueuh mah rugi. Mana? Geus kolot, geus teu aya rugi. Lain cek beja, lain cek naon? Da karasa kusorangan. Ditinggalkeun ku indung teh asa cuan cieun, nah gitu. Itu. Surga dan terbudak mah ini. Itu kan syariat Kangjeng Nabi, diangkat perempuan sedemikian rupa. Itu secara ditaksisna ka sosok seorang ibu. Ibu kan perempuan. Ta'ayna secara umum aya dawuhan Kangjeng Nabi, ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atus sholih. Dunia itu perhiasan. Dan sebaik-baiknya perhiasan itu adalah perempuan yang soleha. Saha perempuan soleha itu? Perempuan anu bisa ngajaga kahormatanana, anu bisa ngajaga kulawargana, anu bisa ngajaga syariat agama. Kan gitu. Itu mulai Islam mengajarkan bagaimana hak antara laki-laki dan perempuan. Terus ke rumah tangga, mana hak salaki, mana hak pamajikan, mana kewajiban salaki, mana kewajiban pamajikan. Mulai diatur sedemikian rupa. Jadi aya aturan main tidinya. Maka syariat pernikahan itu kemudian diatur ketika Kangjeng Nabi membawa risalah ajaran Islam. Syariat terus mulai dijalankan ketika di Mekah. Tapi kemudian aturan-aturan disempurnakan ketika Nabi saat hijrah ke Madinah, sehingga muncullah beberapa ketentuan-ketentuan yang kemudian ketentuan-ketentuan itu diijma'kan oleh para ulama, disebut ijma'ul ulama. Ijma'ul ulama itu melahirkan berbagai kitab, berbagai buku-buku karangan anu kemudian
di jantan rujuk di jantan panaosan anu dituangkan dalam satu disiplin ilmu namanya ilmu fikih. Akhirnya kan diawas ya. Jadi panjang pisan lalakon tentang pernikahan. Nah, wan nikahu mustahabun liman yahtaju ilaihi. Naon cenah hukumna? Hukumna nikah teh mustahab sunnah. Dumawi Kangjeng Nabi ngadawuhkeun an nikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaisa minni. Dina riwayat sanan an nikahu sunnati waman ragiba an sunnati falaisa minni. An nikahu sunnati faman ragiba. Nah itu eta nu ieu nu redaksi nu sanes edit teh lapik. Waman la yamal an sunnati falaisa. Itu kan nikah itu sunnah. Dasarnya hukum fikih menyatakan nikah itu sunnah jadinya. Tapi hukum pokok itu sunnah. Tapi kemudian dina fikih tong aneh, da aya usulna kaidahna tagoyurul ahkam bi tagoyuril azminah wal amkinah wal fuada wan niyah, kan itu kaidah usulna. Hukum itu bisa berubah tergantung situasi, kondisi, waktu yang tepat, kan gitu. Hukum asal pokok nikah sunnah, tetapi nikah jadi wajib suatu saat hukumnya. Kersaha keur lalaki anu geus cumpon syarat dina umurna, bekalna geus aya, bari jeung marangsang wae. Gitu. Nu dilihatkan dengan kasur deui geus pokokna geus hayang lah gitu kan. Geus hayang geus marangsang ka awewe teh, maka hukumna bagi laki-laki itu jadi wajib. Tapi bisa jadi hukum nikah jadi haram. Kan gitu? Lamun kumaha jadi haram? Lamun ternyata niatna beda-beda. Makanya kemudian aya sababaraha ikhtilaf hukum pernikahan nalika nikah itu kan nikah mut'ah. Nah, nikah mut'ah gitu kan, itu naon aya nu meunangkeun aya nu ngaharamkeun. Tapi ketika tujuannya seperti itu jadi haram. Ketika tujuannya adalah ada salah satu pihak yang dirugikan, maka menjadi haram. Bahkan ayah hukum ayah nikah ambil waktu ya gini kan, kawin kontrak gitu di waktu sekian, lamun geus sekian tahun maka otomatis pasar terjadi perceraian. Nah itu diharamkan. Kenapa? Karena di situ ada yang dirugikan. Sedangkan tujuan pernikahan kan bukan kalinya. Makanya kita Fathul Muin mendefinisikan nikah teh akdun yatadammanu ibahatal waqi. Gitu kan? Jadi satu akad yang membolehkan seorang laki-laki dengan perempuan berwati itu bersetubuh melakukan hubungan suami istri. Itu ada akadnya. Nah, maka hukum asalnya pernikahan itu adalah mustahabun, sunat. Tapi kusabab sunat aya embona kersaha liman yahtaju ilaihi, pikeun jalma anu ngabutuhkeun, anu hayang kana eta kawin. Kumaha cara abdi mah wal kawin cenah. Teu naon sih. Teu naon, tapi berenang urang teh lamun ngudangkeun kandawan Kangjeng Nabi tadi lain sami nih, embung disebutkeun. Lain umat Kangjeng Nabi mah, tapi aya sababaraha ulama anu memang tidak pernah menikah. Eta mah lain soal. Ada orang mah embung kawin teh embung we gitu teh teu puguh alasanana gitu. Hari itu mah beberapa ulama tercatat tidak pernah menikah karena memang dia tersibukkan dengan ilmu gitu. Anu dia berkarya nabana banyak sehingga tidak sempat terpikirkan untuk menikah. Nah itu mah lain deh, beda judul gitu.
Wa nikah mustahabun liman yahtaju ilaihi bi tawqani nafsihi lil wati wa yajidu ahbatahu. Tapi dengan catatan kitanya hukum nikah mustahab teh karena ku kasangserem gitu. Tadi teh hayang buru-buru ngawati lah kitanya. Terus teu cukup ku hayang kasangserem hungkul, teu cukup ku naon? Ayana rangsangan birahi umpamana, tapi kudu boga niat wa yajidu ahbatahu, kudu boga bekal kamarin wa nafaqatin, seperti kudu boga mahar jeung nafaqah. Kumaha cenah fa'in faqidal ahbata, lamun ayeuna teu boga bekalna keur maharna eueuh, keur nafaqahna eueuh, maka hukumna berubah jadi lam yastahibba puasa. Lam yustahab ya, lam yustahabbu, maka ente jadi sunnah lahu pikeun si eta jalma naon anikahu nikah, berarti kumaha puasa ya mak saros sabab dinya. Para pemuda lamun mampu kawin gancang gerak kawin, tapi lamun teu mampu puasa we kan gitu. Sabab puasa jadi bebenteng tina ngekerna syahwat. Nah, wih kanu tadi wa yajuju lil huri ayyajma baina arba'i haroin. Kunaon ayeuna syariat Islam seakan-akan melecehkan kaum perempuan sehingga laki-laki boleh menikah perempuan sampai ke kaopat. Karena tadi kebiasaan orang jahiliyah, kebiasaan orang Arab anu gaduh istri sampai ke 10, sampai ke 20, bahkan aya satu riwayat hiji lalaki boga pamajikan 40. Maka ketika ayeuna kebiasaan suatu kaum dipungkas langsung umpamana bahwa tidak boleh seorang laki-laki menikahi perempuan lebih dari satu, kira-kira Islam hari itu diterima moal. Beda jeung ayeuna resep mahabukana mabok dilarang langsung ku Allah. Ya. Teu aya prolog heula, tidak ada pendahuluan heula, langsung dilarang bahwa minuman keras hukumna rizqun min amali syaitan. Jigana Islam belum tentu akan diterima pada saat itu. Kan gitu. Maka itulah indahnya Al-Qur'an. Bertahap. Maka ayeuna lamun kebiasaan orang jahiliyah waktu sarita ngagaduhan istri sampai 10, 20 bahkan 40 dipungkas langsung. Tidak boleh seorang laki-laki punya istri lebih dari satu. Raraosan Islam tidak akan diterima saat. Maka ada diatur kemudian bahwa muncullah ayat fankihu ma qabalakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba'. Boleh seorang laki-laki menikahi perempuan yang engkau sukai, mathna 2, 3 tenan naon, ruba'a 4 we tenan naon. Tapi eta teh sok diplesetkeun ku lalaki. Jadi dari cenah Al-Qur'an ayat meunang cenah pamajikan 4 ge. Padahal cantik di karekoman. Kan gitu. Karekoman. Namun saatna ayat lanjutan fa'in hibtum alla ta'dilu fawahidatan. Taeta kan asap jadi lulus nama ayat fawahidatan sumangat wah bisa opat. Tapi ternyata fa'in khiftum alla ta'dilu, cek Gusti Allah, jikalau engkau tidak bisa berbuat adil, sieun teu bisa adil ka pamajikan lamun leuwih hiji, fawahidatan cukup hiji. Gitu kan? Cukup hiji. Tah memang urang teh lamun mudahkeun ngukur kana kujur mah memang hese. Mudahkeun definisi adil seperti kumaha gitu kan. Ayeuna lamun adil dina sisi materi gitu. Bisa teu eta urang pernah boga pamajikan aya 4 dicomponan mobilna kabeh imana kabeh. Disebut adil can. Alasan can disebut adil kene hese ngadepin adil teh kitu. Eta teh anu geus bisa nyumponan secara materi, imah dibere kabeh, mobil dibere kabeh, kahaji dikahajikeun kabeh umpamana. Komo urang kitu barora bisa ngaimahan, ngamobilan, ngahajikeun cek paribasana. Maka
kembali karena kaidah tadi dauhan Allah fa in khiftum alla ta'dilu bahwa jika engkau takut untuk tidak bisa berbuat adil, sementara definisi adil kan masih saru. Ya, definisi adil saur Ustaz Anda jeung Ustaz Adil pasti akan berbeda. Gitu kan? Nah, nu leuwih aman mah wahidatan cukup hiji. Naon sabna urang mah karek gede kahayang tapi leuwih gede kasih kahayang mah gede usaha ka teh wajikan teh sama aya opat aya tilu tapi kasih badak cek Ustaz Asep mah lamun ayeuna lalaki boga pamajikan hiji eta teh cenah bakal jadi ahli neraka. Kasamang. Naon sabab pasti pariksa teh ku malaikat kan ieu. Amal salatna alus kitu alus. Wah bener ahli ibadah. Rek diasupkeun ka surga, malaikat ngageroan deui. Cek kan. Aya naon deui malaikat? Kuring nanya, ari pamajikan sabaraha hiji? Hiji abis pamajikan hiji. Kunaon kedua teu tilupan meunang di Al-Qur'an. Sieun ke pamajikan cenah. Wah sih kadina cenah. Lain sieun ku Allah maneh mah tuh. Eta cenah. Eta anekdot aya we nu kitu-kitu ieu. Tak tetulus atau masuk ke surga. Tapi memang luar biasa gitu nya. Tapi lain beja Kang Ustaz Kamal gitu nya. Mantap sih beri mah sok jadi catatan iki baheula ke rumah tangga mun aku gak tetepur kemana gitu ande geus teh ieu we geus teh naon geus teh gitu apal waktu gitu. Terus lamun keur guyon gitu nya ada urang malah laki sok aya oces nah gini-gini komo lawas ngaji jeung manggieun jeung Pak RW Kang dia kata pos guludung ngobrol ke nyandung teh leungit we eueuh pamajikan karasa lain we cinta geus eueuh mah karasa. Mata sih bagaimana lamun aya nu dia nu ngobrol gitu nyaritakeun keur bagian deui nya mun buka pamajikan bageun keur pagi rumah tangga entong dilolokeun leungit mah karasa hanya kamu. Gitu. Jadi memang aya pelajaran semua itu ada hikmah. Kalau susah kuy gitu kayaknya. Naon sababna? Sabab geuningan teh laki. Biasana gogoda ka urang teh kitu nya gogoda ka urang teh memang awewe nu resep ka urang kecuali urang resep ka awewe eta mah oces urangna eta urang kagoda. Nah, urang kagoda. Tapi sok aya kieu kunaon sok aya awewe nu ngudag ka urang karena ningalina Ustaz Kamal aya. Terus teh abis sok perkara teh kitu. Da pangkal laki masuk aya wae budak. Ningalina Ustaz Kamal aya. Coba lamun aya Ustaz Kamal baheula. Gitu kan? Can boga Camry geus dijual oge gitu kan nya. Terus can boga naon? Can boga organ tunggal. Pokona baheula cek paribasana keur urang masih kene katalan salah aya daekeun teh. Tapi pamajikan orang mah daek. Terus kan saya punya. Pamajikan orang mah daek. Dimimiti orang teu boga naon-naon daek di kampung. Jadi lamun ayeuna aya nu hayangeun ka urang, berarti melihat hari. Kitu rumus. Sibeureung meunang rumus ieu teh di polisi. Di wargina Pak Anda di PDKM. Itu aja Pak Ustaz. Mereka kan lagi tahliin seperti itu katanya. Kan kalau dulu mah enggak katanya. Belum tentu waktu kita masih puluh pas nanti kitanya belum tentu mau sama kita. Nah terus ayeuna lamun aya awewe geus apaleun urang boga pamajikan heuh mudah-mudahan hati-hati. Naon motivasina? Kecuali lamun ayeuna urang geus ringkitan masih kene ngaku lengo teh mah oces. Urang gitu kan. Nah, tetapi apapun itu secara hukum boleh laki-laki menikah lebih dari satu. Secara hukum boleh. Bisa mamawana, bisa adil, bisa nyugemakeun, bisa ngabahagiakeun. Tapi definisi adil kan masih keneh
masih kena relatif kumaha cara penempatanana. Namun sababna sabab lamun mudakeun kana kasatiaan seorang suami, simpuri faktor sejarah mengatakan bahwa Kanjeng Nabi Muhammad itu adalah suami paling satia. Di mana buktinya? Tingali we salami rumah tangga sareng Khadijah kantos teu Kanjeng Nabi nikah deui. Teu kan? Jadi hartosna Kanjeng Nabi adalah sosok suami anu satia ka istri. Sabab teu kacarioskeun Kanjeng Nabi nalika rumah tangga sareng Khadijah nikah deui. Adapun ayeuna Kanjeng Nabi ngagaduhan istri deui teras ka dieuna itu setelah Khadijah wafat. Kalaupun ayeuna Kanjeng Nabi nikah jeung budak punten bahasana karena Aisyah itu ditikah ku Kanjeng Nabi yuswana masih kena belasan tahun. Kenapa? Karena itu adalah isyarat di Allah ngalampungan malak Jibril. Naon hikmahna? Karena Aisyah adalah perempuan anu cerdas. Hikmahna syariat agama tetap lanjut sabab aya dawuhan Kanjeng Nabi, hukum-hukum syariat Islam berupa hadis Kanjeng Nabi anu seputar urusan awewe riwayat hadis saha ti Aisyah. Karena Aisyah sadirina jeung Kanjeng Nabi terang. Maka riwayat-riwayat ti Aisyah radhiyallahu anha anu berbicara atau lebih nyarioskeun tentang hukum-hukum dina masalah rumah tangga sareng sajageun itu ti Aisyah. Ternyata hikmahna kunaon Kanjeng Nabi diparentahkeun ku Allah nikah sareng Aisyah itu tujuan akademik. Kalaupun urusan nikah sareng sanes itu tiada lain karena Nabi melihat ngajaga akidah perempuan-perempuan anu kantos ditikah ku Kanjeng Nabi dijaga akidah. Sabab rata-rata jalmi atanapi istri anu ditikah ku Kanjeng Nabi itu istri sahabat anu dikantunkeun ku carogena dina peperangan. Kan goyang. Tonggoron cek paribasana sasat seorang perempuan. Da simkuring ge lalaki ditinggalkeun ku majikan mah ceuri. Terus komo sosok seorang perempuan goyang iman. Maka supaya tetap teguh keimananna ditikah ku Kanjeng Nabi. Dan saha atuh jalmina atuh geus jadi istri Kanjeng Nabi. Logikana kan kadinya. Maka syariat pernikahan itu tetap penting. Maka diperbolehkan seorang laki-laki yang merdeka punya istri lebih dari satu, dasarna anu tadi teh itu pun keur lalaki merdeka. Tetapi walil abdi walau mudabbaron, apapun abidna statusna, rek abid mudabbar, rek abid mukatab, rek abid mualakon teh digantungkeun itkihi merdeka nabi sifatin ku sifat gitu kan ya. Maka abid itu hanya boleh punya istri 2, tidak boleh lebih dari 2. Gitu kan ya, upami pikeun abid. Gitu. Wala yankihu al-hur amatan. Tidak boleh seorang laki-laki merdeka menikahi seorang amat. Gitunya. Illa bisyarto ini kecuali dengan 2 syarat. Tapi dah mau berlaku kalau amatnya geus teu aya mangga. Amatnya geus mal aya kiwari mah. Ngan ulah teu apal teh naon syaratna bahwa seorang laki-laki merdeka bisa menikahi seorang amat. Amat itu kan hamba sahaya. Nu kahiji adami sodaqil hurrati, di mana-mana teu boga mas kawin pikeun menikahi perempuan anu merdeka. Mas kawin teu boga, wah pokokna mah malarat, lalaki mah harus merdeka bukan nama saya, tapi dia miskin sehingga teu boga mas kawin untuk menikahi perempuan anu merdeka, maka itu diperbolehkan menikahi abid. Itu. Terus nu kaduana wa khaufil anati, karena sieun terjerumus kana perbuatan zina. Tah sieuna eta teh iraha muddata faqdil hurrati dina sawaktu neangan awewe nu merdeka gitu. Ya, panggil awewe amat ieu amat neangan merdeka teh eueuh gitu kan nya. Kusabab sieun terjerumus kana perzinahan aya amat kawin we itu diperbolehkan walaupun ada 2 syarat yang lain, tetapi kumusonib anu ngaran kitab
teu asup kana isyarat. Artinya tinggal naon wa tarakal musannif sartoinil akharaini ahaduma alla yakuna tahtahu khurratun muslimatun au kitabiyatun taswulil istimta nya. Jadi kusabab geus eueuh awewe anu merdeka. Jadi dana teh awan merdeka teh eueuh gitu kan asa mungkin gitu. Karena jadi amat kabeh maka itu tidak dimasukkan ke dalam syarat. Terus Islamul ammati allati yankihuha al-huru. Jadi amatna kudu amat anu Islam gitu nya. Fala yahilu li muslimin amatun kitabiyatun. Kunaon ieu teh diasupkeun kana syarat karena memang ketentuanana ari ngawin mah seorang muslim kudu ka muslim deui. Rek jelema anu merdeka rek amat. Teu bisa ayeuna seorang muslim lalaki menikahi ka jalmi kafir. Maka itu tidak dimasukkan ke dalam syarat tambahan. Cukup bahwa boleh seorang laki-laki merdeka menikahi seorang amat itu ku dua syarat. Kahiji kusabab teu boga mas kawin pikeun menikahi seorang perempuan merdeka, nu kaduana sieun terjerumus kana perjinahan. Iraha waktuna dina muddata faqdil khurrati neangan awewe anu daek dikawin teu meunang wae kitu kanya aya teh amat daripada terjerumus zina geus we ngawin amat itu syarat yang diperbolehkan. Kira-kira kalinya ulah paitan bab pernikahan mah mudah-mudahan aya manfaat kangge urang sadayana. Ieu teh di tos lohor mepok hansep cinta. Tadi ngajari gue satu puguh. Ari ngaranna pilek teh sok teu puguh kitu tah ieu teh. Samantawi sakitu mudah-mudahan sing manfaatna urang berarti ngaos samalam Senin nya langsung makin insyaallah Senin payun awas malam Senin terakhir terus sareng manakib. Insyaallah mudah-mudahan urang dilajeng sasi Syawal sanawas urang masihkeun aya sakali di pangaosan dina Senin payun dina hartos Ramadan sanes pre sekarang sanes pre maksudnya. Jadi urang naon salami Ramadan masing-masing aya kegiatan jantan tantos upami dikeureuy wengi Senin wengi Salasa ge Ramadan nya penting wengi Salasa tetap jalan Ramadan oh tetap jalan oh tiap wengi oh nya berarti teuliran eta mah tambihan malah gitu eta nu naon teh kasurupan itu kasurupan ngaji kenapa kasurupan ngaji itu jadi masalah itu kayaknya insyaallah paniten upami kegiatan wengi Senin samantawis jawab heula tadi teh paniten masing-masing kegiatan insyaallah dina dinten wengi Senin sabada Ramadan Sawal urang dilajeng deui ngantos info salajengna sim kuring tetep sanaos masih kena aya sawengi deui sekali di pangaosan Senin wengi Senin mayunan Ramadan panginten nyuwunkeun hapunten ka sadayana mudah-mudahan urang lebet sasi Ramadan aya dina kaayaan suci lahir batin cepariposna tiasa ngajalankeun ibadah puasa sakumaha mistina dipasihan kakiatan ku Allah nggone ngalaksanakeun parentah kewajiban ibadah puasa di bulan Ramadan. Samantawi sakitu salajengna bila aya nu diluikeun ku ketua MBC meureun perkawis persiapan naon pelantikan saudara-saudarina mangga eta mah dihaturana daripada ayeuna mulang sore-sore. Samantawi sakitu hapunten kasadayana wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
tapi yang di Semarang ya nikah beda agama. Secara hukum fikih dosa. Orang-orang yang nanti ayo ke KKUA ngurus-ngurus KKUA biasa dan izin gitu. Bukan di kamar mana Ustaz ke Pak Jokowi nanti status. Kami hukum di Indonesia nikah beda agama bisa, tapi bukan di kantor agama, di kantor catatan sipil. Juga kami ayat peraturan baru ke agama ya. Tapi usaha dari kawal. Temenan. Itu anu kami mudahkan kan ya. Aturan fikih itu tidak boleh menikah beda agama jelas tidak sah. Kan? Tidak sah. Tapi Indonesia itu mengesahkan pernikahan beda agama, tapi tempatnya bukan di kantor urusan agama, di kantor catatan sipil pernikahan beda agama itu. Ya, simpelnya itu penyebatkan dibolehkan, tapi disangkan ku negara kira-kira seperti itu. Makanya ketika orang yang menikah beda agama itu dilindungi karena undang-undangnya ya, tapi secara aturan fikih menurutkan fikih Islam itu tetap tidak sah. Lamun nikah nanti sah berarti seumur-umur jina wajib aturan fikih. Itu Untuk milih. kan? Milih. Katanya memang itu pilihan sih. Milih dua ini. Kamu itu ayah lebaran nanti milih 2 ayah lebaran. Oh di lebaran kan jadi hiji wae. Jadi ayah lebaran mah kalau kita bisa ngomong dari lebaran di mana kita cuci. Kamu itu ayah lebaran. Lebaran. Lebaran mah bingung. Mau kolot kayak ngecicingan. Makanya ngecicingan di mana orang cicing di masjid. Soalnya lah. Ya aku apa nih hijikan je. Hijikan. Pacan kekayaan teh. Bukan bisa ngapur Panora padiloge kan itu jadi semua harus bingung. Ayah lebaran. Jadi di nama Bait Hitung ya. Bait Hitung. Paling gitu. Ada ramal kopi aku sok kopinya. Emang ayah ini tuh sadana ayah pernikahan di kawat itu boleh. Ngurus-ngurus anu di Semarang ya kan. Saya ngurus-ngurus ini izin kekawaannya itu udah 2 tahun sampai 2 tahun. Tapi pertanyaan kan kalau dari KUA bisa apakah tapi itu sudah termasuk apakah itu dapat surat dari surat dari KUA juga atau hanya izin rekomendasi Hari upami KUA mengeluarkan surat nikah pasti akan menyalahi aturan. kita di catatan sipil surat nikah juga kan sipil. Oh, Jadi surat nikah tentang surat ya kan. Dan aktif aja kayak. Mau cara gimana proses piagam. jadi nikahnya itu legal gitu kan. Legal. Jadi anu mengeluarkan surat nikah hanya kantor urusan nikah. Hari kan habis setelah jasa itu kan namun nikah orang muslim dan satu nikah Karena iya, karena pas piagam nih. orang saya seorang Kristen nikahnya untuk sendiri. Oh, jadi Kalau sama, surat nikahnya untuk surat nikahnya saya surat nikah kita ya. Soalnya ayah itu apa? Ayah bak-bakan anak kan iya masih bak-bakan anak Namun pasti antara malah ayah di aliran Muhammadiyah itu juga Muhammadiyah ya rukun dulu. enggak ya harus menikah ya ternyata
sate. Tapi kantor sedekah di Gaza disebut gitu. Nah, yang salone kita aku pun kita sama. sebab sudah bisa membanyawa, Sudah dari sana non muslim gitu nya. Giring ka anjeun Jadi, lain teh. biasanya Anjeunna ieu cerai deh jadi itu teh pisahnya. Pisahnya cerai. Badai nikah jadi ieu pas lebaran awal kali ini muslim. Tapi suasana jasa semua alam itu harus konsisten. Status keislamannya. Iya nanti perceraian di pengadilan dia pengadilan nanti Oh, golongan korbannya. nah iya nanti sejauh iya nanti pernyataan nikah Apa yang udah kudu golongan semacam biasa kudu golongan burung kali. Bicarakan kurang malah itu kurang kata apa lu? Bekal sesuatu Setelah maksudnya jamaah kita sareng jadi anak Lompatan makas ke dia teh. Kaberangan. Ditongol. Oh, Ya. Islam itu kayak bersihan makam dan kalau kita kan sanggup ya dan pernah ada di laut itu jadi kakinya. bahkan itu terus bingung udah pakai pilihan sama siapa aja ini kan ayana syariat pernikahan itu kan di antawis kan jeptunas jadi menjaga tubuhnya. Tapi kan sanajan ayeuna budak kena Islam. Tapi kan status pernikahan Jadi hapun bisa. kan Kita senang Makanya waktu itu kaberangan itu lompatan tuh kan. jamaah kita terbiasa Islam itu biasa Satu sebuah dong. biasa. Terus 80 tahun. Itulah budak mah karena Islam ya. Karena Islam ya. Pertama jelas tuh bisa awal ya. Tetap boleh. Terus kadang what is that? Ya, what is apa baru? Maris itu bisa masih dasar hal itu kan sebuah ada nah kawan kamar teh kawan musliman teh bikin promosi dan konfirmasi ke kawan ini cek di mana tempatnya di masjid Abu Zaid sekarang